Har. Naon? Lah yang baik lah ke Jakarta lah. Aing yang kapanggih jeung si Aisyah heula bi. Pikir iyo nyaman si Aisyah kapanggih henteu. Ayo kayak kurang sugan kapanggih. Kurang kapanggih langsung urang lah. Dibalik balik. Tanya-tanyakan yuk. Oh aing mah. Isi gendut ke mananya ulin tuh balik-balik. Har, tuh nanya tuh bangnya tuh. Gak nyahuan si Aisyah di mana? Bah, eta nya. Ayo tanyakan tuh. Tuh. Tanya, tanya. Hei, lah, saya kamarana. Nyaran alamat. Nyaran alamat. Nyara jelema. Oh, nyaran alamat jeung jelema na. Kelan aing heula nu nanya. Sia manggih si gendut teu? Ih, henteu nyaho. Ih, isuk ieu ulin can balik-balik ka imah. Teu nyaho urang mah, teu manggih. Teh, urang nanya yo. Nanya naon sih? Hari masih Aisyah di mana? Ih, ya eta mah adik aing. Nu bener Ih, teh. bener. Oh, Aisyah cikerin ya si Aisyah. Oh. Eta mah adik aing. Beneran? Si Aisyah adik sorangan. Heeh. Sia nyaran Aisyah dek naon jing? Nyaran ayo har geus. Perlu yo. Sabulan pokoknya mah urang. Geus pokoknya mah langsung. Oh, ayo. Ayo. Ayo, benar ieu tadi. Masa kapanggih urang baliknya. Oh. Sia dek naon jing nyaran si Aisyah? Eh, sabulan ieu urang geus teu kapanggih-panggih tah. Urang ngantur di Jakarta mainna tah. Urang ka Bogorna. Urang Aisyah bahar. Geus ulah ngomong lah kita. Geus ayo pokoknya urang yang kapanggih si Aisyah. Waktu. Ieu geus maghrib geudeung deui. Eta eueuh teu nolongan bae karunya. Resep teh jeung budak. Ih, lo kitu deui nya. Oh, balik karunya ka eta. Berani numpang teh. Wangel, punggung nu salun saya eh. Jangan adik sorangan kemana gitu? Heh, ini saya tuturkeun bae lah. Ih, tadi budak. Dipikir-pikir hidup aing hampa ya tanpa si Adul. Masalah cewek aing kos budak leutik ajuna ya. Siaran lah aing lah. Ih, itu si Adul ya. Dul! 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 Hei, Dul! Dul! Hei, Dul! Dul! Woi, ya sia em. Aya naon em? Ye, aya naon? Hampura aing, Dul. Hampura aing ge em. Dul. Aing hampura dulu nya. Hampura ku aing em, aing geus sarobe em. Ya deui jeung kos budak leutik. Kalah ngarepehkeun aing. Biasa Dul, masalah cewek mah. Oke, hampura aing em. Oke, Dul. Itu kemana yuk? Ih, biasa Dul. Dul, ayolah urang ke balado lah. Ayo kopi yuk. Ayo. Di DBM lah. Oh, urang ngopi di DBM mah. Yuk kemana em sia kabarnya yuk? Alhamdulillah Dul. Kapanggih. Bersemi di urang Dulnya. TM. Tadi. Teh. Nyaran ka mana mah? Oh, mah. Mana mah? Tutur mebib. Nah itu em. Siapa nu tanya ka aing Dul? Aing bisa nyanyi Dul. Nyanyi naon be sih? Cai, ari ieu si Esi eueuh nya di imah. Nyaho mana nya? Nyaho teh urang tangan mana? Ayo teh teh. Rem, yang nyanyi lah. Yang main gitar, sini nyanyi. Dul. Tadi. Dul, naon em? Kita mau ke aing Dul. Kamu aing, kamu aing, kamu aing em. Hei, ora urut kamu kamu aing. Woi, mau kemana sih beben aing? Iya, Pak Hansip. Kamu gua Pak Hansip anu mau urang. Eh, bang, bang, mana yang diantar ka si Aisyah? Kalau bener yo. Geus, geus, geus. Ayo mana yang antar bae nyaran si Aisyah ayo. Eh, antar ya, bang. Ayo, ayo. Ada bertanya kemana itu? Ayo, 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 Pur, yuk. Antar si Bahar nyar si Aisyah. Emang longit? Aing teh. Urang nyaran mereka longit. Oh, Aisyah nyaran ku si Bahar. Ayo. Bahar tuh kepanggih-panggih, sugan kepanggih yuk. Ayo. Teh, sebenarnya ini kemana sih? Lah, ayo tuturkeun bae. Maksudnya naon sih yuk nyaran si Aisyah? Cinta mau kudu diperjuangkan Pak Hansip. Tuh, si eta tuh. Ayo aja, ayo samperin. Ayo. Eh, tuh, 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 si Aisyah tuh. Mana? Tuh. Eh, oh. Aisyah. Har. Aisyah. Sudah, sudah, sudah. Naon sih, Dul? Teh saha? Ieu ti marana? Eta nyaran bae. Nuk mah dengan si ieu si Aceng. Oh, teh Sulin. Ih, bubu eta ge nyaran Dut tadi. Nuk tah anu nyaran wau henteu. Ih, ieu mah Kang Bahar ya. Nuk kenal? Ih, kenal teh ieu mah bos kupat di Jakarta. Tuh, wauheun Lin. Kepercayaan sih. Kang Bahar geus kebeli dia. Geus aya meureun 4 bulan mah Oh, nih. benar Aisyah. Leuwih lah teh 7 bulan. Nah, tanyakeun bae ka babaturan. Kang Bahar, tembak Kar. Oh, Tembak Kar. Sebenarnya mah akang ka dieu teh bogoh ka Neng di Jakarta nyiaran. Kumaha daek teh jadi Terima, Neng. terima, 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 terima. Aisyah kumaha? Bahar bogoh ka Aisyah. Terima. Aing diterima ge. Oke.